Bismillahirrahmanirrahim. Inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'd. Inna sayastuna kami nu'agung jeung Gusti Allah eta awhayna maparin wahyu kami nu'agung ilaika ka anjeun kasep Muhammad kama sakumaha perkara awhayna anu maparin wahyu kami nu'agung jeung Gusti Allah ila Nuhin ka kanjeng Nabi Nuh wan nabiyyina jeung pirang-pirang nabi min ba'dihi sabada kanjeng Nabi Nuh. Dipaparinan wahyu ku Gusti Allah pikeun disampaikeun ka kaum teh lain perkara anyar tiba heulana ti mulai kanjeng Nabi Nuh teh Rasul anu pertama di wahyuan syariat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi tim kanjeng Nabi Nuh kami jeung Gusti Allah maparin wahyu ka anjeun teh perkara sakumaha kami maparin wahyu ka kanjeng Nabi Nuh nabi-nabi sabada kanjeng Nabi Nuh wa kama auhayna ila Ibrahim jeung sakumaha ngawahyuan kami lagu jeung Gusti Allah ka kanjeng Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak putrana kanjeng Nabi Ibrahim wa Yaqub kanjeng Nabi Yaqub geusna putrana kanjeng Nabi Ishak. Nabi Yaqub teh Yahuda teh lupa dia Yahudi teh wal asbat jeung pirang-pirang keturunanna ieu Nabi Yaqub wa Isa ge kanjeng Nabi Isa wa Ayyuba kanjeng Nabi Ayyub wa Yunus kanjeng Nabi Yunus wa Harun kanjeng Nabi Harun wa Sulaiman kanjeng Nabi Sulaiman wa ataina jeung maparin kami agung Gusti Allah Daud ka kanjeng Nabi Daud teh bapana kanjeng Nabi Sulaiman Zaburon kana kitab Zabur bisa Zaburon bisa Zaburun lamun Zaburon berarti dalam kitab ayat lamun di Zubur ayat bisa Zaburon bisa Zuburon dan Zabur bisa Zaburon bisa Zuburon lamun dibaca Zabur berarti ngaran kita kami maparin Gusti Allah ka kanjeng Nabi Daud karena kitab Zabur. Lamun Zuburon Zuburon maktuban karena kitab anu ditulis mana tadi teh wa rusulan qad qasasnahum 'alaika min qablu wa rusulan lam naqasushum 'alaika wa rusulan yang utus kami nagung jeung Gusti Allah ka pirang-pirang utusan pirang-pirang rasul qad qasasna geus temen nisahkeun geus temen nyaritakeun kami nagung jeung Gusti Allah ka para rasul alika ka anjeun min qablu samemeh kami utus anjeun kami teh utus rasul teh lain ayeuna ka anjeun bae kami ngutus ka pirang-pirang utusan anu geus dicaritakeun kami
samemeh kami utus anjeun ya wa rusulan lam naqsuskum alaika oge pirang-pirang rasul anu kami teu dibejakeun ka teu caritakeun jadi rasul teh loba rasul anu diutus ku Gusti Allah teh loba ngan anu wajib dikanyahokeun wajib diyakinkeun bahwa eta rasul mah wajib apal hiji-hijina itu nu dicaritakeun dina Quran ayat 25 lain artina Allah kan saukur utus 25 rasul ya rasul itu diutus ku Gusti Allah loba kan anu 25 mah dicaritakeun dina Quran salian 25 teh aya keneh loba keneh rasul teh tangan anu salian 35 mah itu mah teu kudu apal kajian teu apal oge anu 25 mah kudu apal ngan teu kudu apal runtuyanana teu kudu apal tulang kada teu kudu apal pisan gitu misalkan ieu anak ieu lahirna taun sabaraha ieu teu kudu kitu pamajikanna nasaha jeung sabaraha wajib kan nu penting lamun misalkan dicaritakeun ngaran eta diyakinkeun eta teh nah misalkan di antara rasul anu 25 teh aya Nabi Ayub kitu nya nah lamun disebutkeun Nabi Ayub teh rasul lain rasul nah ya kudu apa tuh Adam itu Nuh Saleh Ibrahim penting banget ruya Allah Ta'ala ba'atha thamaniyata alafi nabiyyin ya dina satu riwayat mah Allah Subhanahu wa Ta'ala ngutus karena 8.000 nabi ya dina satu riwayat anu riwayat anu loba kalima mah ngutus teh 124.000 nabi di lobanya namun kudu apal hiji-hijina oge bisa 124.000 apal dan dina satu riwayat mah kisah kita Allah ngutus teh 8.000 nabi tapi dalam kita ngapalkeun 8.000 deh wah soal apa nu salama ge teh apa kok kita ngapalkeun 8.000 ta 8.000 teh arba ta'ala min Bani Israil itu balwar wa arba ta'ala min sairin nas rasul anu diturunkeun ku Gusti Allah ka alam dunya nabi nu diturunkeun ku Gusti Allah ka alam dunya teh ieu setengahna teh ti Bani Israil. Jadi panglobana nabi panglobana rasul ti golongan Bani Israil. Nu sejarah ti sesa golongan Bani Israil. Da barengna teh luar biasa badak gula. Wala musyrik fi salati waqil wa kallama jeung dituturan saha Musa ta'ala Musa ka kanjeng Nabi Musa kalau tanpa perantara takliman alawan dituturan temenan nyaan Allah dituturan ka kanjeng Nabi Musa gambaran Allah Subhanahu wa ta'ala mukakeun hijab mukakeun hahalang dipinding antara kalam Gusti Allah jeung kanjeng Nabi Musa lain artian kanjeng Nabi Musa tidak ka gunung ke dirinya kok mimiti Gusti Allah nyarita ayo begitu nya terus kena jadi kanjeng Nabi Musa munajat di gunung terus dibuka hijab Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga kanjeng Nabi Musa tiasa nguping karena kalamu Allah secara langsung eta ge teu dibuka kabeh hijabna teh masih kene aya 1000 hahalang 1000 hahalang kene
nu ngahalangan antara kalam Gusti Allah jeung Kanjeng Nabi Musa. Dibuka mungkin karena kalam Allah terus kita ditutup deui tak santos eta Kanjeng Nabi Musa nutupan becepena sabab teu kuat ngadenge salat anu sejen salat jelema teh pokona kolor we salat terus disabada dipituturan Gusti Allah jadi bercahaya araina sehingga dibikeun kamawakna ditutupan diterus dan tepat-tepat ya jangan ningali kana darekan jeung Nabi Musa lolo dari Musa ya Musa lo ibu-ibu mau sebahal itu sallu